Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu bapak hadirin tong lali kana paranti bahwa manfaat na ngaji bujeng-bujeng tos lami nembe ngajawab salam oge tos sababaraha kauntungan. Supaya orang menang kauntungan babarengan sumangga jawab salam sasarengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَنَادَى أَصْحَابُ النَّارِ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَنْ أَفِيضُوا عَلَيْنَا مِنَ الْمَاءِ أَنْ أَفِيضُوا عَلَيْنَا مِنَ الْمَاءِ أَوْ مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ حَرَّمَهُمَا عَلَى الْكَافِرِينَ وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ خَيْرُ شُبَابِكُمْ مَنْ تَشَبَّهَ بِكُهُولِكُمْ wa syarru kuhulikum man tashabbaha bisubabikum. Wa qala Syekh Nawawi Tanara Al-Bantani, Syekh Nawawi bin Umar bin Ali bin Arabi bin Jamad bin Janta bin Masbugal bin Maskun bin Masnun bin Maswi bin Sunyararas bin Sultan Hasanuddin bin Syarif Hidayatullah Cirebon nas'aluka naf'a wal barakata bi barakatihim wa karamatihim amin. Faqultu innal ilma nuru muqtabas sahibuha mukarramun aina jalas amma ba'du. Akhina al-mukarrom, pimpinan tertib acara anu parantos masihan waktos kanggo cumarios anu kusimabdi sangat dipihormat, mugi-mugi mantenan ditambih kemuliaan kabarokahan ku Gusti nu maha suci. Sahibil hajah, dulur urang, baraya urang, tatangga urang, Bapak Idis sekeluarga anu berbahagia, sinareng sadaya para pengangkat hajat turut mengundang hajat, sepuh sohibil hajat di dua belah pihak, sadayana kusimabdi dipihormat, doakeun sohibil hajat moga-moga sing dipaparin umur anu barokah. Non rupa anu parantos disodakohkeun dibales ku Gusti Allah kalawan balasan anu berlipat ganda, pangih manfaatna ti dunya parat dugikeun ka akhirat. Sadaya para alimil ulama, para kiai, para sesepuh, para kasepuhan, oge teh hilap ka kori urang anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'anul Karim anu kula teka bagian ngadengekeun.
rada paneuri. Tas magrib ngariung aya orok. Cenah hayang dibere ngaran. Sedingaranan hayang didoaan. Tidinya derdeui kana rongtong. Tina rongtong ka imah sakeudeung ka dieu gancang jeuling bae ka kaedis HP mah dipaehan. Loba lengkah mangendahar encah. Enak kadang ngewe ku nasir. Doakeun guru-guru urang sadaya. Kiai teh adalah hum surujud dunia wa masabihul akhirah. Kiai anu ngora anu kolot itu adalah lampuna dunia oborna akhirat. Lantaran sanajan alam dunia lega dunia mewah lamun teu aya ulama surem ieu nagara. Poek nagara moal aya anu bisa ngoboran ka masyarakat dina bidang ibadah. Maka doakeun ku urang guru-guru urang sadaya anu sepuh anu anomna moga-moga sing ditambih-tambih kasehatanana. Tambih-tambih kamulianana ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu hormat anu kolot hormat ku urang nu ngora keneh ge kiai mah teu beunang dilunyak. Naon sebab? Lantaran sanajan aya kiai ngora keneh karak sabara bulan cicing di imah itu elmuna mah kolot. Lantaran anu diamalna itu ilmu para wali. Ti santri keneh geus dididik ku guruna pikeun ngamalkeun ilmu wali. Eta ngaji amil bebenangan saha bebenangan kinawawi mandaya. Makana alhamdulillah di lemur urang aya nu ngaji amil di dieu aya nya. Aya nu ngaji amil aya. Aya nu mah santren. Aya alhamdulillahirabbil. Ya Allah, lain lalagaan, lain nyingsieunan, lamun lemur urang eueuh hiji-hiji acan nu ngaji amil doraka kabehan. Naon sebab ngaji amil itu disebutna fardu kipayah, ilmu nahu. Wa nahwu aula awalan ayyu lama idzil kalamu dunahu la yufhama. Tapi alhamdulillahnya lemur urang aya alhamdulillahirabbil. Itu santri teh ya. Nek jadi doraka ge salemur lamun aya nu masantren, aya nu ngaji amil itu ngabela masyarakat. Pembela. Tah itu kitab awamil, ya Allah, tipis tapi rieuk kana hulu. Labdiatun pendek tapi dibaca lima wajah, sawajah ge teu kadeuleuk ku urang. Loba nu teu tamat tah ngaji. Tah jadi komo-komo kiai sepuh najan kiai ngorageh tebenang dilunyak santri tebenang dilunyak cenepku santri madara regel ngarana ke nyantri kene kakarak lengit jantung hiji maulah haju nyap-nyap bay daun jauh karak dua bay mah mau haju nyap-nyap bay cene sadaki nungala jantung aing tereka pelag dina tikorobo untung santri narada gede ngadengeken horeng dina pagar moal digayam kuing nu alus. Itu ilmu para wali nu diamalkeun ku santri. Manfaatna gede, nu mentek manfaatna gede eta ngaji amil lantaran ngajina mah encan bismillahna geus opat kali. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Ngajina mah encan. Kakarak ilam mana lawamila tuh. Ingat kana sir? Ingat sir datang kana amilin masalah titah narki bae cenah lap diatun kadua. Rua babaturan kula ngan umur rada leuwih manehna. Makana kula ge teu wani ngalunyak. Teu jadi ti leuleuti kene ti mulai mah santren kene geus dikenalkeun ku guru urang kana elmuna para wali. Nu mentek santri teu beunang dirarawolakeun teu beunang dijebean lantaran santri mah najan dilunyak ku kumaha ge moal-moal ngalawan lantaran geus dipagahan ku guruna. Ngen lamun santri dihina-hina doang anak kotok sanajan dikukumahakeun ke anak kotok mal bisa kukumah tapi ulah gagabah indungna tiburi anu bakal minti. Tah doakeun kurang para santri diurang
di lemur urang pada khususna umumna di kecamatan urang moga-moga sing dihasilkan sadaya tujuanana ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintah. Bapak Lurah. Aya Pak Lurah. Tengah dengan sambutan aku lah kebagian. Bapak Lurah, Bapak RT, RW, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, sadayana para tokoh-tokoh, sadayana kusiman dipihormat, doakan pimpinan-pimpinan urang, moga-moga hatena ditoel ku hidayah Allah, boga rasa sieun ka Allah mikanya akar hayatna, amin. Ya Allah, ya Rabbal, sadaya jamaah pengawasan, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda-pemudi, santriin, santriat, wabil khusus kasadaya ahli-ahli dulur-dulur di Cipeuneuy anu sadayana kusim abdi dipihormat, moga-moga urang sasarengan disalametkeun ku Gusti Allah ti dunia parat dugikeun ka akhirat. Puji syukur urang panjatkeun ka Allah nu Rabbun Ghafur. Allah anu parantos maparin mangrupi kanikmatan ka urang. Terutama nikmat anu pohara gedena nikmat al-wujud ba'dal adam. Samemeh Allah mere nikmat gede nikmat iman Islam anu henteu bisa dibeli, ternyata horeng Allah baheula. Allah ka urang teh nyaeta nyiptakeun ngayakeun ka alam dunia anu baheulana urang teu aya. Leres. Allah nyiptakeun ka urang kuari urang aya anu baheulana mah urang kabehan horeng teu aya. Kuari aya engke mah bakal teu aya. Jadi wujudna urang, ayana urang kalempit bainal adamain. Ayana urang mah horeng ge kaparapit ku dua eueuh, mimitina eueuh, kuari aya engke bakal eueuh deui. Hampura ngomong eueuh. Kuduna mah ngomong teu aya kitu. Lengen lamun teu aya ieu kana mie kurang pinuh, tapi lamun eueuh. Kurang mah pinuh. Ji Allah mere nikmat al-wujud ba'dal adam diayakeun urang kuari ka alam dunia. Dua, Allah mere kanikmatan ka urang anu pohara gedena anu moal bisa diojolkeun jeung nanaon, itulah nikmat iman sinareng Islam. Moal bisa kumpul urang di dieu dulur lamun urang teu dibere nikmat iman sinareng. Katiluna, Allah mere kanikmatan ka urang nikmat sehat wal afiah. Ya Allah, dibere urang kasehatan teh aku Gusti Allah. Mun ditanyakeun ka dulur sadaya, ieu nikmat awak urang dibere nikmat ka Allah karasa ngeunaheun teu? Ngeunaheun teu awak nikmat? Ngeunaheun dibawa ka mamana ge? Perjalanan anu jauh dijag-jagan ku jelema anu ngeunah sehat awakna, perasaan asa deket. Komo lamun ngobrol jeung jelema anu pake karesep kurang. Sanajan perjalanan jauh, lamun awakna cager, itu perjalanan karasa deket ku sebab awakna tapi lamun jelema anu gering, boro-boro perjalanan anu jauh, nu deket karasa jauh. Naik mobil moal karasa ngeunah. Bener teu? Naik mobil moal kudu karasa ngeunaheun lamun cek jelema anu gering. Ngomongna ge awak aing sari dibanting-banting. Taha ieu sehat teh pamere dokter pamere Allah. Yakin pamere Gusti Allah Subhanahu wa taala ngeunaheun tuh awak sehat mah dibawa diuk ngeunaheun dibawa ngedeng. Ngeunaheun pake diuk dina bangku ngeunaheun ngaroko ngebulak bae beungeut teu ka deuleu. Ari cager mah kieu pantararangah bena leukeun kula. Perukna mah saha meureun? Bugu kula nu bareto keneh. Yakin sehat pamere Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang tiasa hadir di dieu. Kusababiah urang dibere sehat, alhamdulillah tiasa ngalaksanakeun silaturahmi ngaijabah kana sakumaha pangulemna dulur urang. Insyaallah Bapak Idis ta Idris ya. Hah? Idris. Oh.
Insya Allah sahibil hajat dulur urang peting ieu bungaheun. Tulus bungahna. Naon sebab tempat anu sakieu gedena pinuh tuh. Lain ku poe ku jelema. Tapi lamun urang hajat nu diondang sakitu ratus teh nu datang mah sabaraha mah nyewa bangku mah sabaraha nu kaeusi mah paling sabaraha siki. Bungah moal nu hajat. Moal, pasti ngomong dina hatena, ya Allah. Tatangga ku aing diondang dak didatangan ku naon yeuh kana aing. Boga dosa naon aing kitu ha. Tuh, hayang curik pan ngomongna ge. Boga dosa naon, boga dosa naon, horeng teu karasa tah dosa nu aya di manehanana. Horeng manehanana ge mun batur hajat tolok ngilu ngariung. Makana ngariung ieu ya Allah ganyaran dulur. Ngabungahkeun ka tatangga urang, ngabungahkeun ka dulur urang. Makana lamun urang dionang karik-karik teu datang diajak ku babaturan, kumaha alesanana? Tepatkeun alasan. Ayo mohon mangga moal tiasa ya ayeuna mah paling insyaallah enjing. Tuh lantaran keur sibuk manehanna. Itu bagus alasan. Ulah kieu nek onangan ka hayu geura jojong bae. Ih kami mah nek waring ngariung ngariung ieu. Aing surga jojong bae mah cenah sarareubeuh. Eta jelema dusun eta. Diajak onangan ngomongna geura bae aing mah. Sarareubeuh berarti anggapan urang nu aya di dieu jelema lapar. Ah ulah gagabah bisa dicirian ku tatangga. Dak saya tetelok ngariung. Oh geus. Antepkeun gege hajat si eta. Hajat mah mau dibayar ku batur unung ngilu ngariung. Tah eta mah moal tulus tah nu kitu bungahna. Tapi ieu mah insyaallah sahibil hajat dulur urang Bapak Idris bungahna tulus. Insya Alhamdulillah urang tiasa nganak ngalaksanakeun silaturahmi moga-moga barokah silaturahmi sing mipit beuti anu utami ngalabuah anu utama ngahontal kana akibat anu manfaat di dunia parat dugikeun ka akhirat. Berkah silaturahmi moga-moga urang sadayana sing ngajadikeun akrab duduluran ngajadikeun dalit sosobatan ulah kena ku pepegatan ti mangsa dugikeun ka poe panungtungan. Barokah silaturahmi ya Allah moga-moga urang sadayana sing tambah-tambah istiqomah amin jeung papada sing ramah tamah amin jeung papada Islam ulah sampai renggang komo sampai pecah belah moga-moga urang sadaya aya nasib tiasa jarah nyata ka Mekah sinareng ka Madinah nyandak mikot di Tanaim sinareng ti Zakroneh. Wih ti Mekah nabari salamat aya sesa rajaki karehab imah jeung kabeli sawah. Itu anu tacan nikah moga-moga sing enggal nikah. Itu nalika geus datang kana ajalna moga-moga urang nyaeta maotna husnul khotimah. Kasupkeun kana golongan saadah ngucapkeun kalimah thayyibah lapad la ilaha il Muhammadur rasul. La ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi salamullah mangga bareng la ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi salamullah sekali lagi La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi salamullah woi juri ge nyamer ieu keung cenah ngadegan nu muji aing mun harus shalawat miwasalam mugi dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya makhluk Allah nu pangmulia-muliana taya bandinganna itulah nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng kasadaya keluarga beserta para sahabat
Mugi-mugi dipaparinkeun ka urang sadaya khusus nu hadir di patempatan umumna muslimin muslimat ti masyrik dugikeun ka magrib. Salajengna ibu bapa hadirin sadaya sarta acan raskeun kana acara pengaosan langkung ti payun. Gurah gareh moro tereh ya geus peuting. Geus peuting teh can ya? Naon dohor. Langkung ti payun nyuhunkeun dimaaf sinareng dimaklum tina samudaya kalalepatan. Bilih hatanapi pasti ngaranna ge jelema. Itu jelema mah komo anu elmuna leutik ngamalna kurang pati daek najan elmuna gede ge ngaran jelema mah aya bae salahna bener teu? Ieu urang kabehan atuh moal bener bae moal salah bae aya salah aya ben. Lamun ditanyakeun ku kula hirup urang kuari geus kolot yeuh dina hulu ge geus loba nu pararuti. Kemang jamu cenah. Tah ieu dina hulu urang geus loba nu pararuti sarada kolot ieu umur. Kira-kira mun ditanyakeun hirup urang kuari geus kolot, loba salah loba bener cek urang ulah cek batur bisi pasaya. Geus jujur bae najan ngabohong jeung malaikat mah nyahueun. Bapak kira-kira hirup urang loba salah loba bener? Salaki ngarasa cenah loba salah. Pamajikan Abah tanya ulah, Bah. Bejeh lah kulenya. Mana ye ibu-ibu? Ibu. Ibu. Salaki ibu jujur. Ngarasa tadi cenah ge loba salah. Ibu kuari ibu-ibu ditanya, kira-kira hirup urang loba salah loba bener ibu? Uy, sosohoreun ya. Alhamdulillah. Ya Rabbil alamin. Pamajikan kakak eta kalau kita ngakuan. Hirup teh nyata yakin KBG aya salah aya ben. Aya bener. Ngeun sanajan salah, lamun tumari makana salah termasuk jelema nu bagus keneh. Lamun jelema salah teh narima kana salah, jelema acak-acakan. Itu iraha rek menta panghampuranna ka Allah lamun jelema salah teu narima kana salah. Moga-moga kasalahan urang berkah ngaji diampura ka Allah. Teu sakali deui bisi aya kasalahan dosa kula ieu hayang diampura ku sadayana. Kumaha bade ngahampura? Alhamdulillahirabbil alamin. Dulur-dulur ge diri bisi boga dosa aku leungeus teu kudu datang ka imah. Bisi bae kula ceramah sok diomongkeun cenah aing mah cenah lamun ceramah tiba sieur eureuy kosol kebol. Karena ieu mah moal kebal-kebal bisi piomongeun. Hayang sakeudeung hayang kebel ibu. Tah urang siling hampurakeun. Tos siling hampurakeun ya. Alhamdulillah komo urang pan kamari tah sasalaman lebaran teh nya. Itu nu tadina pabaeud-baeud ge kamari mah sasalaman. Pamajikan yang salah kena jarang-jarang saya salaman kamari mah bu saya salaman lain mah makasih itu teh mandian tahun baik itu ngilu usim jeung batur tah siling ngampurakeun urang kamari alhamdulillah sampaikan ridho ikhlas baju urang anu anyar samping urang anu anyar darariuk dina ampar di luhur tanah di kuburan bener teh jararah ka indung bapa urang pannya itu jararah kamari jararah bagus cenah kula mencan jarah pugu mah yeuh aya keneh waktu mangga si bae jelema nu can jarah hay pakaya bapa beak di jualan nu nyesa ngeukur gawir doang koleang koleang di kuburan bapa mah sajengkal nu ngabersihan jarah teuing dibidahkeun geus ku batur musyrik musyrik jarah cenah nyanyahoanan urang ge boga guru bener teu geus dibejaan ku Imam Zainuddin Al-Malibari wa yusanu ziyaratul qabri itu saha Imam Zainuddin itu murid Imam Ibnu Hajar saha Ibnu Hajar muridna Imam Zakaria Al-Ansori saha Imam Zakaria Al-Ansori anu dibere umur ku Allah 150 tahun anu diangkat darajatna sebagai wali kutub sapangkat sadarajat jeung Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ngeun sanajan sakelas tetep ranking kahiji mah dina jabatan kawalian mah Tuan Syekh. Rajana para wali eta.
Bahkan ayat penerangan, lamun Allah kudu ngayakeun nabi santosna Nabi Muhammad tuan syekh anu bakal jadi nabi. Kulantaran ayat bahasa la nabiyya ba'dah, moal ayat nabi hiji-hiji acan saparantosna kangjing nabi, maka tuan syekh diangkat ku Allah sebagai raja na para wali. Itu. Tak ieu Imam Zakaria Al-Ansori sapangkat sadarajat tah. Walina wali kutub. Lamun Syekh Nawawi tanara wali, wali. Wali naon kutub? Henteu teu datang kana pangkat kutub ngaranna walina wali qoy. Toyul kasafah, toyul kitabah, toyul masafah, toyul kiroah. Makana Syekh Nawawi kulantaran wali, lamun maca Quran 3 menit angges Quran tah 30 juz. Lamun Syekh Nawawi tanara lempang 3 menit, itu lelempangan 3 menit mun dituturkeun kurang moal datang 3 bulaneun. Tenarna negara Indonesia lain Indonesia ke luar negeri mah nyata tah bantena ku sebab aya Syekh Nawawi tanara wali eta wali tiraha jadi walina tileuleutik keneh wa ta'allama bisigrihi bibakah belajar ngaji tileuleutik keneh geus ka Mekah padahal tacan zaman pesawat tacan naon berarti geus jadi wali tileuleutikna memang geus aya kaajaiban ti orokna ge ibuna henteu kasebut jelema beunghar jelema susah. Eta ibuna keur ngandung Syekh Nawawi tanara, kahelanan ngomongkeun kawinan mah di derek dekuk lagi geus. Naon kawinan mah jeung di pareuman man lampu rehe. Atuh piraku nek eta ngak tangok jelema ka dinya. Teruskeun tadi terusan. Henteu ngeniatan kulah hayang ngomong kieu, tapi tak hayang ngomong kieu susuganan diturunan rahmat di tempat urang. Lantaran zikrul anbiya minal ibadah nyebutkeun ngaran para nabi termasuk ibadah wa zikrus solihin nyebutkeun sejarah jalmi anu soleh tatana zalur rahmat bakal diturunkeun rahmat di petempatan teruskan teh Syekh Nawawi teh teu kabeja keturunan beunghar keturunanna keturunan biasa bae keur waktu Syekh Nawawi tanara dikandung ku ibuna biasa ngesikan ibuna naboboko biasa pansok dituruban teh ku daunnya. Bari mentolok diisikan meureun, tolokna boboko. Kocokkeun bae dicolokkeun. Zaman colok kudu dimenya. Bener teu, Bu? Geus dicolokkeun mangahenen bae teu ngasur-ngasur. Ih, naon kalau ih, kalah kadenya haram jadi. Oh, bener. Henteu teu salah amat. Tah ibuna Syekh Nawawi teh ngesikan biasa mawa beas timah dituruk dina boboko dituruban ku daun pas dibawa ka cai dibukakeun dauna ternyata eta beas setengah boboko jadi emas kabeh atohun ibuna henteu kalah cerik Gusti ieu beas jadi emas Gusti abdi masih henteu bisa mahwana Gusti teuing najan abdi kurang pati boga kana emas sanajan teu boga emas nu penting asal anak abdi hargana leuwih ti emas Gusti mungeun ta mah dibere emas satengah boboko mungeun mun urang doangna lamun jadi emas jadi sok ngeusikeun rada leuwi. Resep kana emas? Resep, tapi kebo mah teresep. Lamun diangsongan dua boboko, saboboko emas, saboboko jukut diangsongkeun ka kebo, nyokot mana eta? Kebo mah nyokot. Yeah, dasar dia kebo. Mun nyokot emas, jual, belikeun kana jukut. Ibu Syekh Nawawi mah dibere sakitu teh ya kalah jerik nu dibela teh anak nu dijoroba teh Gusti najan abdi teu boga emas nu penting asal anak abdi hargana leuwih ti emas Gusti diomongan beas pas dideuleu heh jadi beas deui insyaallah tah jadi geus aya beda ti leuleutikna ge nu mentek Syekh Nawawi tanara itu tenar di ditu di Mekah boga guru hiji Abu Yadim Yati Mekah
Kadua Abuya Nahrawi dionang ke Baghdad segala macam. Maka tenarna Banten ieu ku sebab aya ilmu na Syekh Nawawi Tanara. Ngayakeun pesantren Tanara, ngeun teu tenang lantaran jamana jaman penjajah. Saha santrina di Kabupaten Lebak, sa Kabupaten Lebak di kotek teraku kula di ujung sampai ujung itu santri Syekh Nawawi aya saurang. Ki Nawawi pasir bedil. Di deuleuh Gunung Anten eueuh hiji jajar. Cipeuneuy eueuh. Cipucang eueuh. Unu mah santren, aya saurang doang. Lolobana ti Paneglang. Saha Abuya Abdul Halim ka Dupeusing. Saha Abuya Abdul Halim ka Dupeusing, guruna Abuya Dimyati. Mama tu Bagus Bakri Sempur. Saha Mama tu Bagus Bakri Sempur itu guruna Abuya Bustomi. Pantesan. Abuya Bustomi, Abuya Dimyati Cidahu. Golol de ilmuna lantaran masih kene deket kana sungapana diminangkakeun incuna Syekh Nawawi. Diurang teh nu mah santren. Lolobana nu urawiri ti beurang ieu disebutna BHTS baju hitam tanpa senal. Nu ngomongna uang aing bae. Itu penduduk asli Banten eta. Makana bahasana uang aing bae, aing aing boga rasa pangkolotna di Banten. Tadina mah di ditu imahna. Kuari mah dibatas ku Sultan Hasanuddin. Harita kene, cek Sultan Hasanuddin. Baduy. Cek baduy. Naon? Itu bae pancet mah dusun ya. Naon? Lamun dia hayang cicing di Banten patengahan kudu memasupi kana agama Islam. Cek mana teu deuk. Lamun rek cicing di Banten patengahan cek Sultan Hasanuddin lamun teu memasupi kana agama Islam perang heula dararia jeung aing. Utahkeun pangabisa dararia. Cek baduy mah Sultan lain lawaneun mending kabur. Tuh, jadi teu beunang baduy eta nyieun imah di patengahan Banten, geus dibatos ku Sultan Hasanuddin. Saha Sultan Hasanuddin itu masih keneh keturunan Syekh Nawawi anu kasabelas. Tah, nu ngikis habis jahiliyah di Provinsi Banten itulah pejuangna Sultan Hasanuddin bin Syarif Hidayatullah Cirebon. Anu melakan ilmuna timulai Syekh Nawawi Tanara, makana aya bahasa kolot sok nyebutkeun Tanahara. Tapi dina lapan nama Tanara. Tanara teu make ha. Tanara adalah tunaro, artinya menerangi sesuai daerah Banten itu dicaangan ku ilmuna Syekh Nawawi Tanara Kecamatan Tirtayasa Kabupaten Serang. Moga-moga urang sadaya kenging rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Guys, bisi penting teh. Sepinah deui urang. Minum heula lah. Dong kasandingan bae ngomong heh. Beda yang ngaji dinu dulur basir. Jadi semangat bisa disebut keuyeung doang lah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyawanya cayana herang bagus kana beuteung cai herang. Mun susu goreng kana beuteung. Ulah nyeduh naon? Ulah. Susu na beuteung ganeng euy. Guys, pindah kana kawinan yuk. Ieu surat nu datang ka imah urang ka dapur urang dua lolobana. Mun teu sunatan kawinan, mun teu sunatan kawinan. Coba ku kula ditanya. Ieu baheulana. Ka baheula eta ka kabareto. Baheula mah urang teu manggih, mun bareto manggih. Iraha bareto? Tah, kada jaman ngaca kana teng patromak. Mararenyon teh jelema curug ge gede. Eta jaman bareto. Jaman baheula mah Soekarno ge bujangan kene, eta baheula. Baheula ge baheula deui kitu. Oh, bareto teh ya, urang pan leutik bareto, anu meuleuh petasan gaur. Main cokot bae bucan betus di kantongan, Pak. masa pahit mah euling bae, Kak. Salon bagus kieu ngagerengseng lin. Sohor nu hajat nu beunghar aya toa bae geus di mana buah nyewana. Panyerepan sore kene dirimung budak laleutik halali bae. Tah aing eta. Baheula.
Urang tak sok rete madina tongong kolot na kukuran. Omohun kolot ngagemlong tiapan anak temenang lelembangan ditanya kelandulang nanya. Pada ngalengketan, mengalengketan naik ke bawah tadulang. Jauh plastik ya. Zaman susah, sama bener tak? Eta harita masyarakat nu ngajual gabah teu kadenge. Bener tak? Ja sawah nama sakitu-kitu bae. Sawah nama nu eta-eta keneh tapi susah jeung susah bae. Jeung nu ngahujanana mah langit nu eta keneh kunaon susah baheula. Ku rosa-rosa teuing. Teu boga duit teu kabeli sendal ngan ukur kabeli talina doang. Kolot ge meulikeun sendal ka anak meni gede les tinggi ge ngagedean. Aweh terumpang ketinjakan kunu buri. Dan ayahnya sir sawaloma. Boro-boro kakang senal ku benang bege baheula kolot melengkung dina rincal. Susah amat eta baheula ja pangeranna mah eta-eta keneh. Alam dunyana ieu-ieu keneh. Bener teh? Sesuai jeung sejarah. Alam dunya teh ya ku Gusti Allah diteuneuna doang asupan ditangkarakeun. Susah, susah, susah. Kuari gede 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 gede. Mahmur kuari bener teh? Mahmur. Kuari mah bapana di Lampung, anakna di dieu. Dipertol grokeun waktu teu kudu ka Lampung. Gerakan, Pak balik dia, non mangga juru. Coba baheula, mun di anu paeh, teuk jelema di Lampung, HP can aya, kumaha ngagerokeun ka mana? Ka dapur kana seng cenah ge, mun kumaha bae eta nyao. Allah inu kawasa mah, karasa cenah ge panas ka ditu. Nek naon ngaji kieu, ngaji lain ya sejarah. Lamun urang dijadikeun jelema beungar ulah sombong baheula susah heula hirup. Lamun urang boga motor ulah poho kana sejarah inung-inung hayang dianterkeun, anterkeun sabada taun dibonceng-bonceng dina kukuran tah. Inung hayang dianterkeun ka pengajian alasan motor bensinan segala macem geus leumpang bae macan jeung babaturan tuh. Kunaon inungna leuleum horeng pake ngabonceng ka bogohna edan teh eta poho kan. Nu kitu poho kana sejarah. Teh ieu nu mantek baheula alam dunya susah. Dunyana ieu-ieu keneh. Gusti Allah na nu eta keneh lantaran nu baheula ngaranna ge masih keneh jaman-jaman bodoh menta rezekina lain ka Gusti Allah sok aya cimeut bae ditewak tadi omongan mun mah rezeki ka dieu deui. Naon menta rezeki ka cimeut? Segede kumaha kabawana? Ngobrol lamun mau rejeki ka dideui mun mau panyakit ka mana cenah? Nu ka ditu ka jauh anu ngomong ka ditu ka Lampung teu sadar dulurna kuli ngalanan kopi makana kirim panyakit nirisan di ditu ngagebrek. Lantaran dikirim mah ku dulurna keneh. Geus diomongan kitu dikumakeun simutna. Dibeuleum, geus dibeuleum, geus dibeuleum dikumakeun. Hiber ngomong ngeun teu kadenge ku ceuli. Manehna ngomong edan dia. Minta rejeki ongkoh ka aing. Ongkoh aing dibeuleum. Jajal bapak lurah, bapak camat, bapak bupati nggak bagi-bagi duit, orang minta duit di belum juburna mere moal.
bisa gitu. Itulah tacan subur makmur ku pengaji, ku pengajian ku arima alhamdulillahirobbil. Makana wajar nu baheula najan teu bisa ngaji asin, wajar lantaran hese kasaha guguruna. Tapi ku arima santri loba, kiai loba, lamun aya pamuda di lembur urang teu bisa ngaji asin, sari katingaleun. Mun nyemah ka lembur batur paneta, jelemana asli teu lembur urang, boga pamajikan ka lembur batur. Batur mah anu paeh di ditu, ngajikeun, ngajikeun yasin, manen menyalinung bae dina tihang. Urang maneta, urang cipeun euy. Isi. Moga-moga ada yang ngaji Quran, amin. Allah ya Rabbal. Yang saya sejamanya. Itu nanya, kabeh kena digawek, kudu nyahot mimiti, nanti mana datang kemana, nungoyo, segitu lo ngelewatan galengan batur. Nges, pindah ke anak kabinan yuk. Nges, bahula, apa, nges, bahula, bolom diomongkan, waduh kita bahula, ih. Jaman buuk segala macam sok digebahan teh ulah mere anak cenah ganeng aing. Salakina ku apong panae buuk bae ge kala dibalangan. Lu cenah bisa ulah mah geura adian, anak aing leutik keneh. Nurut bae ka pamajikan. Pamajikan boloon salakina rada uhartian. Tuh ari buuk nu jauh di paling pengen. Ngas, jawab ieu mah ulah kula bae ngomong cangkel yo. Ngomong ka behan. Beuheulana. Sunatan heula kawinan heula. Tuh ditanya bepan. Cenah mari ngomong sin salah cenah dina lobaan. Aya sunatan aya sunatan aya kawinan surat anu datang ka imah urang, awas ulah sok nyap-nyap mun aya surat undangan. Kudu hatur nuhun. Diaku urang ku masyarakat, bener teu? Losok nyap-nyap teh para ruguh bikang talalaki teh nusok nyap-nyap cenah datang deui be surat ieu 5 can dileumpangan ku aing. Boga biasna teh boga tumpangna. Ieu surat anu datang ka urang teh dua bae lolobana mah jarang. Surat onangan cenah dibaca dibaca kurang, ieu mah cenah babagi zakat jarang. Bener teh? Kula ge sa umur cicing di alam dunia can nyorang benang surat cenah babagi zakat me can mangi daya pernah di dengan zakat me can daya dan sebabnya me nata can datang karena nisob ayo me kakarak hiji ma dua itu can wajib di jakatan karak 10 encan 15 encan 20 encan kene 20 encan 30 encan me urang urusan tama butuh jual ke urang. Jual kurang, boga urang, urusan kurang, ulah ngaku doang. Ongkoh me urang, ya esok digigir musola. Jangan nyiksa, kan tukang nyapuan, temana kolot batur. Kepuan, cina tas besa dakin pegat. Jarang teh. Mangi surat onangan babagi jakat. Anu loba nama sunatan atau kawi. Tanyakan baheulana sunatan heula kawinan heula mangga jawab. Semangat semangat kawinan heula sunatan heula. Coba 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 belah dia nanti. Saya ketua nang belah dia ya. Oh ayo geus Kak. Tapi engkau lah pindah eh. Tarajan pindah ditanya beku kula. Ula sih anu ngajar ngek kula dulur. Muntama sok aya kiai galak teh nya. Kula ge teresep ka kiai galak mah. Nek naon kiai galak ku jaman ku ari cenah sakenceng-kenceng tikoro peureus-peureus tikoro di anal moal ku jelema. Kula nyorang ngadengekeun kiai. Kuluk salam nemdok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, mantep cek kula ye. Di mana di Jakarta ini langsung yang jawab salam saya doain semoga masuk surga, yang tidak jawab salam saya doain semoga masuk neraka. Kula Noel ke jelema, heh di mana teh tadi Jakarta saha nu manggil teu barudah aing mah boro-boro ngupahna ka kieu digratiseun saya kunaon gitu atuh teu ngajawab salam dikunculungkeun kana neraka lagu naon
Kiai di lemur ngagiring-giring masyarakat supaya ke surga kabeh. Manehna dirinya nyemah bari jeung dibayar. Ngunculungkeun kana neraka ku gara-gara teu ngajawaban uluk. Budak santri bae ge nyahun. Ngajawab salam hukumna pardu kipayah. Jelema sapuluhan. Aya nu uluk salam dijawaban ku nuduan. Dalapan jelema dirinya ngarokok kabeh teh. Atuh teu masalah lantaran geus kabeh lah ku nuduan. Teu kudu dikunculungkeun kana neraka. Galak teh kiai. Teu hayang kalau mamangil nu kitu. Iya makula bager isi cangkel sila tutuk dur mangga tutuk dur cangkel runyalkeun suku ka ditu penting asal nyaring asal ulah numpang kana takdak batur bae pi omong. Aya ka belah di heula ya teuing nek salah nek bener nu penting asal ngomong kayak gae nu ngabenerkeun ya. Ngadoa bae tikuari moga-moga aing kedak bener ieu. Ditanyakeun deui baheulana sunatan heula kawinan heula mangga belah dinya. Oh, nya geus sakitu nya. Marobah moal. Kawinan. Semetan atuh ngajawab. Nu belah dieu nu dihareup sunatan heula kawinan heula. Ngaji mah babari popan padahal kukula nyorang tadi tanyakeun ieu nya. Nyorangnya tak asana keur di ditu teh tah memeh corona. Ngaji teh ya babari kana poho. Moga-moga ku barokah ngaji nu poho bisa eling amin. Tah pikeun nganyahokeun sunatan heula kawinan heula baheulana maka kurang prak bukakeun sejarah anu pangheulana ngalaksanakeun akad nikah Abul Basar Kang jeung Nabi Adam alaihis nikah Kangjeng Nabi Adam di alam sorga. Memeh Kangjeng Nabi Adam nikah mah dirinya sorangan bae tempat anu sakitu hurung herangna mewah anu luar biasa mana lega sorga sorangan bae kesel Kangjeng Nabi Adam peureum sorangan bae urang ge kitu ge eta imah urang najan lega ge anak eueuh pamajikan eueuh urang sorangan bae yeuh bae kesel teh tadi tinggalkeun pamajikan. Tuh panu ngarakan yang macam uo ome kenen. Oh, pada kill bay budak ngarakan mun kolot mantep pantas. Cicing bay kolot mah. Kolot mental kalau bawa omong paling loba gerak doang. Takang jeung Nabi Adam mah baheula teh sare. Lantaran tacan aya pasanganana begitu sare dicabut iga naku Gusti Allah melalui malaikat diciptakeun Ibu Hawa pas hudang tina sarena nempo ka gigir aya awewe anu pohara geulisna resep Kangjeng Nabi Adam basarun manusia teu resep Kangjeng Nabi Adam eta resepna Kangjeng Nabi Adam hampir tekatahan leungeun hayang geura nyekel lantaran geus kapihlaan ku bahasa budak ngora jatuh cinta lewat pandangan pertama bapa ngan hampir tamah henteu henteu teu doang budak kuari heang mau motor panongong batur mau usoli mau bonceng bikang bukna ngarumpai ge kana beungeut pan biasa masuk getek lin eta mah teu dianglu kumaha tanu pangheulana ngalaksanakeun akad nikah mah baheula Kangjeng Nabi Adam alaihis ayana sunatan mati mulai Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis heula Nabi Ibrahim heula Nabi Adam heula Nabi Adam berarti heula sunatan heula kawinan heula kawinan baheula nyaeta sunatan heula kawinan heula baheula kawinan heula meunang tah hiji ngaji cangreudkeun dina hate berangkat cing pageuh ulah sampai udar di bisi urang eh pertemuan ditanya deui langsung urang sunatan kawinan pan keur ieu ge. Mantep jasa. Oh, geus kitu we kawinan lah teh geus. Kawinan bae geus kitu lah. Tah ieu kawinan teh nikah teh adalah undang-undang agama.
tikang eti mulai Kangjeng Nabi Adam dugikeun ka ayeuna masih kene berlaku, bahkan lain ngan ukur di alam dunia doang ieu undang-undang nikah sampai ke nembus urang geus aya di alam sorga ge masih kene aya undang-undang nikah. Salat mah di alam dunia doang, di alam sorga mah geus bebas daya salat. Bab zakat di alam dunia doang nu beunghar nu susah mah geus ulah diomong-omong. Zakat ge ka jalma nu beunghar nu susah mah bebas teu kudu zakat. Ngajakatan naon batur senal sebelah lain ngeunaheun jadi jalma susah mah teu diomong-omong ku bab zakat ka ngeunaheun teu ngeunaheun ka surga panghelana. Jalma nu beunghar bakal ditanyakeun ku malaikat, dia meunang harta banda ti mana, pake naon. Oh, jalma aya nu kesangan sampe cecekolan diproses lah harta banda urang. Aya jelema nu nangtung bae dirinya cek malaikat, ieu mesti imah jelema susah, ulah ditanya teu bukana naon, geus gerak ka surga tila, ka surga mah kolosot bae, nah di surga. Wow, ngeunaheun tah jadi jelema susah, ngeunaheun tah. Rada seuseut amat ya. Hayang teu susah. Mun hayang susah kula boga wiridan diijajahkeun tanpa mahar mah gratis ka dulur yeuh karek amin doang yeuh. Allahumma ij'alni miskinan wa amitni miskinan wahsyurni yaumal qiyamati ma'al masakin. Gusti jadikeun abdi jelma miskin, maotan abdi Gusti kaayaan keur miskin supaya ulah pacekcokan ahli waris. Kumpulkeun Gusti abdi di poe kiamat jeung rombongan jelma nu mararisikin karek amin doang, moga Gusti urang dijadikeun jelma miskin, amin. Doang ge dong kepaksa. Mung jasa aja jelema miskin. Cenah aing haji boro-boro cenah miskin diwirid deung teu diwirid ge kataekan. Lah, itu mah kahayang urang. Rek dibere miskin, rek dibere beungar, mamana ge ibadah nu penting asal urang bisa ngotelahkeunana. Dibere miskin, bisa sabar mah miskin ku dunia tapi giat dina ibadah sorga bagianana. Nah can dibere beunghar bisa bersyukur na harta banda nu geus wajib di jakatan, kaluarkeun jakatna harta banda urang anu bakal ka urang mancatkeun tina jurang kahinaan, harta banda urang anu bakal nulungan ka urang jaga. Nek miskin nek beunghar ge nu penting asal urang bisa mun susah bisa sabarna, lamun sugih bisa bisa syukur syukurna. Tah para hadirin sadaya geus teu ngaji, teu berarti baheula naon heula cenah? Kawinan heula. Engke di alam surga mah hukumna naon laleungitan, tapi nikah mah aya bae ka di ditu. Wuih, nembus di ditu ka haji, ulah sieun. Bahkan ieu bungah ieu kadengena ieu. Dengeng. Kuari mah jarang pamajikan nu opat. Tilu rada jarang kene henteu salembur tiluan teu deui. Pukul 2 ge henteu salembur genepan deui. Komo eta mun kiai cenah nyandung sok pada ngomongkeun. Teu cocok kula mah teh kiai nyandung diomong-omong. Ya kula mah setuju jasa. Naon sebab pan loba anakna bin kiai kabeh atuh sugan sadegel-degel ge anak kiai aya didikan bapana. Ai kiai nyandung sok diomong-omongkeun aya jelema reuneuh bapana direpehkeun. Asa gagah di alam dunia mah panglobana pamajikan opat. Horeng lamun urang geus ka surga bah, ya Allah, pang susahna penduduk surga pamajikanna 72 bidadari. Susuna kali 2. Gogoleahan geus teu kudu ka jauh. Ripuh jeung capek cukup di alam dunia. Alam sorga moal kudu aya ripuh moal aya capek. Bener teu? Alam dunia anu capek mah boga kahayang teu laksana pan capek teh hate. Teh ieu nikah nu mentek urang kudu nikah teh naon? Hiji hiblun nasal ngajaga turunan ngalaksanakeun perintah Gusti Allah. Buahna tina pernikahan teh nyaeta hibzun nasal bisa ngajaga kana keturunan. Lamun aya budak leutik hasil tina pernikahan babari ngakukeun bin saha bin anu. Tapi lamun aya orok bapaan
hese tengah kukuna. Bin saya nyao cina jamun malam minggu cina motor sok ngalide gak jujolongan anak. Anak saya coba dak renengkeun mae mirip ka saya. Hibzun nasal ngajaga kana keturunan. Kadua, hikmahna aya pernikahan ieu nyeun repeh rapih di alam dunya. Lamun eueuh pernikahan beca di alam dunya. Bikang asal geulis asal naik bae, boga aing. Euy, boga aing, boga aing. Lobon ribut jelema. Sangkilang ku aya bab nikah bae ge, loba jelema mun ngarebutkeun bikang, bener teu? Sangkilang aya bab bernikahan. Tah, ieu pernikahan teh ya geus berjalan di zaman Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Lolobana para nabi nikah. Cenalah, oh cenah kiai resep ni ka nabi Kang atuh bagus. Kiai resep ka bikang, bo mun kiai resep ka lalaki. Diomongan teu? Diomongan ge ge sangek neuleu beungeut na ge meureun. Mun asa abah cenah hodak loba santrina teu boga pamajikan horeng. Tuh goreng sangkapan, bener teu? Tah. Sholat mah geus di alam sorga bebas. Sholat mah urang sakebel di alam dunya. Tah sunatan kawinan adalah ibadah. Ngan ibadahna sakedeng nu kitu mah. Sunatan sakedeng ibadahna. Cukup seumur hirup sakali di sunatan asal teu kucup deui. Mun kucup deui tewak. Diukeun deui. Itu ibadah sunatan cukup seumur hirup saka. Ibadah nikah kumaha? Sakedeung. Ibadah nikah ge cukup saumur hirup sakali panjang umur, panjang waris, mun teu hayang nambah. Ah, aya kitu entah. Cukup saumur hirup sakali panjang umur, panjang waris, mun teu hayang nambah. Mun hayang nambah tadi teh bab nyandung atuh mangga aya babna, anu penting asal jujur, ulah ngabohong, bebeja kana kolot. Atuh ngajajal bae. Aja lu ngomongkeun moal mere meureuh. Urang dongeng gitu. Neng, eta ngadenge kiai ceramah, cenah ge aya jalan anyar, eta ku beko digali kuburan lantaran nek dipindahkeun kuburanana 40 tahun eta awewe 40 tahun dikubur teu buruk-buruk bahkan bungkusna ge seungit. Ceuk pamajikanna, bagus amat eta. Naon cen amalanna? Padahal ditanyakeun ka dulur-dulurna telok maca Quran telok nanaon. Eta pan bisa teu buruk kitu ka? Cenah ge horengnya hatena rideun cenah ge dicanung. Rei be hatena hayang oh, burung abi ge ka? Bagus tah. Ai bikang goreng mah dikitu-kitu ge moal malih. Ai bikang anu teu daekeun mah. Dengar dengge kitu ge. Ngomong naon. Mending buruk aing. Kerja saya tambah kasalaki. Teuing urang nyandung nurutan batur. Menang ngan bebeja kana kolot neng. Iya kakak yang nyandung ya. Ih itu mah kakak yang nyandung mah berarti kakak kasepna lain cekula doang. Beuy mantep ta. Ngerti ngarana. Manehna ge ngomong, insyaallah didikan abah ye nyerep merengkan hati pamajikan. Orang mana kah pamaji euy nu hayang aya urang simpati. Di mana simpati itu simpang tiga teh tajur cenah. Ngeun kamari diobrolan cenah hayang dimas kawinan 10 gram. Cek pamaji kana manehna make 10 gram. Dibelaan kula teh make kalung, nu penting kahayang kakak asal laksana nyandung. Mantap jasa. Kira-kira di dieu aya moal. Aya bae meureun ilmu loba yeuh. Can ditanyaan pan ku urang. Weh, cek salaki nu buring has salaki. Karak euy, teu salah euy, mantap. Aduh iraha ka cek pamajikanna? Engke cen ge pake mista. Engke kumandahanana lamun kakak nikah, kula ge kudu ngilu supaya dianggapna resmi ku pihak itu. Ke kakak nyerahkeun mas kawin, ke ku kula dipoto. Ngan dipotona moal ku hape ku budi locok dia ku aing. Cek salakina pan dia mah kitu teu rumah sahaan hirup karena kabalikin segede kieu sabar tahun yang dibawa sangsara ceuleug geun tepong pet doang aing baheula rak segede kieu gaju tangah bae ka luhur tuh batur bararengar jakara alam jelema geus nyandung papageun ku sulimat ku aing bincurang oh eta kumis koyop. Ah,
Orang kita tapi kang ayak kalan ya. Masya Allah mancing. Tah ibadah nikah mah para renek. Ibadah-ibadah memang urang kabehan di alam dunia dititah ku Gusti Allah supaya ngalaksanakeun ibadah. Ngan ibadah ieu mah nikah pendek, ibadah munga haji pendek saumur sakali cukup. Nu panjang mah lalakon urang lain nikahna lain sunatana lain puasana. Puasa mah satahun sabulan bagi cukup. Nu panjang mah lalakon urang teh adalah sholat. Itu ngeus tah ngomongkeun kawinan ngeus eutiknya. Ku hari ngomongkeun sholat ja kawin ngeus urang urang mah karek sholat. Ngeun sholatna beda. Ai kana kawinan mah resep jelema. Tetarengengan bepa. Indung teu boga duit ge dibelahan kebon kirai digadaekeun. Atuh ngabelahan anak. Aik karunya ka anak. Aik kana salat mah jelema sararaheun. Loba nu heula. Aik kana neuleut TV. Daekan. Neuleut Quran, ngepleuk. Aik kana salat mah karasana kurang sang. Sangeut. Ngen salat ieu kumaha cek hate. Kullu syai'in sayidun sakabeh perkara ngabogaan raja. Di nagara aya rajana. Saha nagara rajana di nagara urang? Itulah Bapak Presiden. Lamun di provinsi aya raja saha disebut? Gubernur. Di kabupaten? Itu, di kecamatan? Pak Camat. Di desa? Bapak Lurah itu raja. Ulah gagabah, hargaan. Itu lamun di lembur? Bapak RT, ulah gagabah, ulah teh bae Pak RT. Itu najan ngora kene ge sopan urang kepimpinan, bener teu? Itu pangcapena ulah gagabah. Tah teh leumpang ka imah, di imah urang ternyata horeng, najan salaki urang lain RT lain naon, di imah urang aya raja. Saha rajana? Salaki. Ulah gagabah ieu raja kabeh ieu. Hargaan raja urang. Lamun leumpang teh muluh blak blik blug teuing keur hees hargaan. Nah, rada enger bebel ka deuleuy, rada bunga ka deuleuna. Hah? Rada meunangan. Hayu lalaki meunangan teh elehan, Bu. Santri kolot mah lain deui ngomongna ge. Di imah urang aya raja ieu teh salaki urang raja rumah tangga bener. Tek ngajan eueuh sasaha urang sorangan bae ternyata horeng dina awak urang aya raja. Dina awak urang teh aya raja saha rajana awak urang. Rajana awak mah adalah hate. Bener? Suku mah pasukan doang. Leungeun pasukan. Rajana awak urang teh adalah hate. Di manakala bener hate jelema, maka bakal bener sakabeh anggota badan. Lamun hate urang karunya ka hiji jelema, ngomongna ge sopan teh. Tapi lamun hate jengkel ka hiji jelema, ngomongna ge bohong ngabaeun. Lamun hate teresep ka pamajikan, ulah gagabah, lawang ditajong. Kumaha teh? Moal datang urang ka dieu lamun hate urang tengah niatan. Lamun ner hate urang cicing bae, moal datang urang ka dieu. Bener teu? Berarti ieu suku sagala macam ge kumaha kernyedna hate urang. Anu pangmulya-mulyana dina bagian jero adalah hate. Ngeun pangmulyana bagian luar mah beungeut. Pangmulyana anggota badan adalah beungeut. Lalaki kasep kumaha cek beungeut. Awewe geulis kumaha cek sebeudeut ting tongongna mah kumaha los. Lalaki kasep kumaha cek beungeut. Makana kolot ngomong bae ge dina masalah babagi tak lamun babagi cenah kudu neuleu beungeut. Bener? Tah, iya sanggeukna kana salat
dina hate urang. Najan saangeuk moga-moga bisa maksakeunana. Amin. Ya Allah ya Robbal alamin, tinggal gerak kana salat doang urang kuari geus kolot. Lah geus kolot mah hirup moal ka mana? Bener be, komo kuari umur urang geus 60 tahun. Kebejaan kulo mah ulah ka mana? Air teh bebeja mah. Tuh si siaran lempangan teh bebeja. Tah, urang moal ka mana yakin? Urang teh bakal maot, yakin? Yakin nu mentek dina kamar panganten teh aya aya bantal guling, I bantal guling teh nyeta beuheungan, luhurna ditalian, handapna ditalian, eta teh kamar pocong. Hartina teh isara sing hade anjeun panganten anyar, anjeun teh dibere kanikmatan ka Allah, ngeun ulah poho anjeun hirup bakal doang kami cek guling. Itu. Teu kadenge bae kurang. Sok dipake tah bantal guling ku panganten anyar, dipake teu? Tuh cenah diamplengkeun. Naon jadi mah tiis. Geus urang ngomongkeun kawinan seutik, geus ngomongkeun idah, ngomongkeun tolak mah bau atuh ngarantep deui. Engke bae iraha bari nujuh bulan. Nah, kula ge sok ceramah di nujuh bulan. Resep ceramah nujuh bulan teh pan sok aya rujakan teh ya. Waduh, na gelas gede, uyup urang. Ieu mah cenah cawerang anakna lalaki. Mun sedep anakna awewe tapi najisin gitu doang teh. Mun cawerang cenah anakna eta teungeunna dirinya doang. Pugu pang sedepna ge cai sa kitu. Salat, salat dulur urang memeh disolatkeun bener. Ngaji, ngaji urang memeh diaji. Karik milih bae urang mending salat mending disolatkeun. Semangat, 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 semangat mending salat mending disolatkeun. Sholat, disolatkan mah panganggesan. Mending ngaji, mending diajikan. Mending ngaji, boga Quran na boga. Boga di mana kuari diteuneuna Quran euling teu? Sunuk belabah mana, kamar mana? Loba Quran, loba HP di imah urang. Jujur jawab, loba Quran, loba HP. Nu dideuleuna loba neuleuh Quran, loba neuleuh HP. Anak urang HP hiji sewang, Quran hiji sewang teu? Nu dideuleuna kurang beurang jeung peuting sore jeung isuk loba neuleuh Quran loba neuleuh HP. Lamun urang paeh asup ka jero kubur nu nulungan urang bakal nulungan ka urang Quran atau HP. HP kuburkeun beurang HP-na. Yakin anu bakal nulungan ka urang teh nyaeta Al-Qur'anul. Sholat-sholat sangat elingkan nasihat tancep gen dina awak orang masing-masing ulah nungguan nasihat tibatur bisi pasaya bisi orang tak tersenang tapi lamun orang nancep gen nasihat dina awak orang ya Allah gusti sangat amat sholat ja abdi macul ti isuk sampai dohor teka rasai waktu piraku sholat dohor ngangkat lengan paculan teka bawa orang bisa macul bisa barang dahar bisa ngabulak bisa nanaon ge pamere gusti Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah bisa ngicip segala macam ikersan inggus ya Allah Allah teh bager ka urang dibereh mata ya Allah iya mata urang teh baseuh ngencaina loba teuing henteu setik teuing henteu lamun loba teuing banjir ngurucut bae lamun eueuh cayan seuseut meureun lain jelema lain setik jelema nu molotot bae seuseut cenah matana iya teh pamere gusti Allah dibere jelema gagah kagagahan manusia yakin pamere gusti Allah, Allah Al-Aziz, Allah anu gagah, gagahna Allah nu ngagagahkeun ka sakabeh makhlukna. Urang gagah lain titipan ti bapa urang. Yakin pamere Gusti? Allah, nu kasep ulah sombong, komo nu kurang pati kasep? Kasep urang pamere Gusti? Nu mentek dibere kasep lantaran dibere dikumplitkeun urang didamelna ku Allah, aya mata aya talakopan. Moal tulus kasep hiji jelema lamun mata gede uh talakopan. Sieun leuna ge. Bener teu? Yakinna naon age pamere Gusti Allah Subhanahu wa taala. Asal ti Allah yakin urang bakal balik ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah Al-Alim, Allah anu Maha Uninga. La yakhfa 'alaihi syai'un fil ardi wala fis sama. Teu anu diragukeun ku Allah. Makhluk Allah nu aya di alam raya langit, alam raya bumi, nu leutik nu gede, Allah uningaeun. Boro-boro kana lengkah urang, kana keupat urang, Allah kana kerenyed hate urang, yakin Allah uningaeun. Ieu Allah nyahun kana hate urang. Aya nu ngomongkeun hayang ngeus eureu geudan bae.
Nyahuan Allah mah. Kula ge nyahoi kena awak kula. Mun kesangan bae belah katuh geus kebeli ngamuk. Terus kan? Itu ukuran medikula ya. Ulah apong hirup maka. Baru-baru ku batur. Nah jangan pamajikan orang ya. Terus kena terus ukuran medik orang. Modar jelma tenyokan ukuran ganeng. Allah al-alim anu maha uninga la yahfa alaihi syai'un fil ardi wala fis sama tenu diragukeun ka Allah makhluk Allah nu aya di alam raya langit nu aya di alam raya bumi yakin Allah uningan Allah bageur ka urang nanggung jawab urusan rezekina ditanggung jawab urang kabehan ku Gusti Allah subhanahu wa taala maka nu ngarora keneh ulah sieun teka paraban anak sok aya bahasa kieu cenah aing mah lah loba-loba anak sin teka paraban ulah keleutik hate ulah kikituanan Allah nu tanggung jawab. Komo-komo jelema nu aya otakan. Kotok bae geh boga anak 11 dibodalan ku ceker bade jeung carang. Ngorehna ngeunukur di gigir imah doang. Kaparaban bener teu? Komo jelema make otak. Bener teu? La ilaha illahu teu aya pangeran anu hak di ibadahan kurang anging wungkul Gusti Allah subhanahu wa ta'ala sholat-sholat lantaran sholat anu bakal ngadamping ka urang engke jaga di jero kubur sholat subuh bakal aya gagah amat ieu saha ieu kaula sholat subuh poe jumah anu pernah dilaksanakeun ku anjeun kula ngadamping anjeun bisi anjeun sieun kedeng deui bakal kadatangan ku malaikat mungkar nakir anjeun marada buri kula anu bakal nyanghareupan lantaran anjeun diciptakeun tina taneuh cek sholat urang malaikat mah diciptakeun tina cahaya kudu kaula anu bakal nyanghareupan anjeun munur aya pendamping joloi kasep jangkung gede rada pendek setik saya sholat subuh poe biasa sahade iya jangkung deh nyasengit coba iya kula sholat isya ayah deh kasep libe sopan saya sholat asar saya sholat duhur ayah pangletikna sholat maghrib pangletikna itu sholat maghrib tuh karasa sholat urang teh lamun urang gesicing di alamku alam kubur kuarima alam dunia biasa-biasa baik jelema anak nu rajin sholat teka rasa nu tara sholat teka rasa bahkan cageran nu telok sholat jelema mah bener be ngaburigil ya asup angin kita daikun tapi kiai nu ngalau nu be ngucuprak bahe gayengan insyaallah non sebab lah kiai di gede gede sobarna bakal ditambahan ditambahan ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala alam dunia lain tempat pembalasan nuku kumage diantepkeun bae ku pangeran ke karasana ku urang teh lamun urang geus asup ka alam kubur teh tempat kaduhung jelema nu rajin salat kaduhung kurang pati loba salatna nu tara salat kaduhung teu ngalaksanakeun salat ceurik hayang dibalikeun ka alam dunia ka hayang moal kudu laksana meungpeung urang masih kene dibere umur masih kene cicing di alam dunia moga-moga bisa maksakeunana amin. Ya Allah ya Robbal ngomongkeun sahngeuk lamun sahngeuk teu disapih rek iraha awak urang papisahna jeung sahngeuk dulur bener teu itulah sholat urang ya 5 menit geus teu kali sholat 5 menit geus sedeng sholat 5 menit lamun 2 menit gede gancang teuing ngomenggas kabeh ta pamareun iya kana budaya kana sain sorotol tol hadina 6352 Allah bari sumadim sumadim Allah Allah likum likum Allah hampura Gusti rada ngebut tadi cenah. Duh babaturan SD bae dia jeung pangeran. Hampura rada ngebut tapi kikitan ke cenah abdi mah hayang cenah asup ka surga cenah ngedeng bedena pingping bidadari. Ah. Gede ka hayang apa gede pagawean? Untung malaikat teu cerewet. Mun malaikat cerewet kumaha disoekeun sungut ya kuai. Salat sumadim sumadim. Moga-moga bisa maksakeunana amin. Ya Allah ya Robbal alamin moga-moga urang sadaya dihampura dosa ka Allah. Teruskeun. Tos sakieu bae. Itu diteruskeun teruskeun geuna ngomong ja balikna masuk miheulaan. Tah. Gitu. Jasa kedes sedang sakieu nya. Itu. Mana kae dari sana? Sedang geus? Oh, mohon. Hayah hatur nuhun. Moga-moga doakan kurang panganten. Moga-moga sing panjang umur panjang waris. Rumah tangga nasing rumah tangga sakinah mawadah warohmah. Moga-moga sing ngagaduhan keturunan soleh atanapi solihat. Barkati umil Quran al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malikiyumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Urang sadaya moga-moga sing dipanjangkeun umur anu barokah. Moga-moga urang bubarna ti dihampura dosa ku Gusti Allah. Lantaran urang kabehan rumah sa teu aya nu bersih tina dosa, kabeh ge rumah sa awak urang bobolokot ku dosa. Bener? Tah urang bacakeun istighfar anu pernah dibaca teh. Nyorang lain urang maca istighfar teh. Ya hiji astagfirullah rabbia syakur teh apalkeun apalkeun astagfirullah rabbia astagfirullah rabbia sabur astagfirullah rabbia gopur kaopat astagfirullah mingkuli gurur ma teh ka abah istighfar nu eta baca kurang tas salat 5 kali 3 kali atawa sakali dihampura dosa urang. Mangga nazamkeun babarengan astagfirullah rabbi ya syakur astagfirullah rabbi ya sabur. Ulangi astagfirullah rabbi ya syakur astagfirullah rabbi ya sabur astaghfirullah rabbi ya ghafur astaghfirullah min kulli ghurur rabbi ya ghafur astaghfirullah min kulli ghurur. Ayo mangga istighfar bareng astaghfir rabbi ya syakur astaghfir rabbi ya sabur. Ulangi astaghfir rabbi ya syakur astagfirullah rabbi ya sabur. Beraskeun suarana astagfirullah rabbi ya ghafur astagfirullah min kulli ghurur astagfirullah rabbi ya ghafur astagfirullah min kulli ghurur. Elingkeun bahwa awak kurang loba dosa. Ya Allah Gusti ahamdi hampura tina sadaya na dosa dosa ya Allah Gus amdi hampura tin hasadaya na dosa dosa janten ken abdi jalmi nu bagia bagia di dunia jeng akhiratna jantankan jalminu bagia bagia di dunia jeng akhiratna. Istighfar astaghfir rabbi ya syakur astaghfiru rabbi ya sabur astaghfir rabbi ya syakur astaghfiru rabbi ya sabur. Angkat suarana astaghfir rabbi ya ghafur astaghfirullah min kulli ghurur rabbi ya ghafur astaghfirullah
mingkul nigurur sakit nu kapiatur kirang langkung nyuhunkeun diampura ku sadayana moga-moga aya manfaatna moga-moga urang panjang umur tiasa patepang di dina acara pengawasan akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.